eta karak ripaina jadi. Eta lamun hiji ripai kos kitu. Haji Pedi pernah puasa ripai. Colok ulah make jarum nyana mah ulah. Ulah luhur teuing jarum mah luhur teuing. Luhur teuing make bulu-bulu eta. Make naon kitu ngaranna buuk anu jocong teh. Kan aya buuk anu jocong teh eta. Nah, asupkeun ka asu. Tah juga tihan teh lulus eta tangga teh. Teu dianggap. Kusasa ge geus teu dianggap. Nah, ibu sekolah lain begitu tas kawiri eta nyobaanna cak guruna naik ka tangga kalapa 12 meter. Ngaragakeun maneh. Nggih, mah kumaha kitu. Naik ke tanggal kalapa jadi apa lantar lenger ti leleti naik banyak aing paer paer hirup hirup guys ah datang kalau luhur ngaraga ke mana buk ya tenan nanti ku yakin ke ilmu seru aja pengen gitu ya gitu ngawirin naik ke tanggal kalapa naik datang kalau luhur nyana embung ngaraga ke mana endahan ngalah dogan set set rumah datang ke kuari, oh nunggah jadikan satpam satpam macan. Tah. Ya Allah, ilmu datang ke kos gitu teh ilmu. Itu ilmu teh kudu coba tuh kugur. Lamun ilmu pecah coba. Datang ke kaulinan naon ya, kaulinan kata tunjak tonjok tungkas tangkis. Golok. Ayo. Golok, lamun geus dipagahan makan berani. Main golok di luhur, main golok di handap. Hayu da kumaha ge? Berani lantaran geus dipelajari. Jeung deui guruna ge guruna. Lamun misalna sakadang main di handap, buat kabacok nyana bisaeun kitu teh guru. Siap ka karek sakitu bae ge cekel, usap beres. Karek guru beneran. Ieu mah sakadang kabacok, yeuh teu siap kena. Jadi aku bagus ke? Allah walam. Guru tetap bertanggung jawab guru. Gua juga di guruan kau situ mah. Tetap bertanggung jawab atau tahu guru. Waduh, terberes tahu guru. Ya Allah, ya Rabbi. Eta guru penjaga.